Video lock memori iya tinggal nih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa 'azza junudahu wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnata wa qattada bi hudah amma ba'd. Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qa'ilin. Tabarukan bidzikrih wa ta'abudan bitilawatih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Al-hadits sadaqallahul azim. Wa balagha nabiyyuna al-habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, segenap para jamaah anu kusip pribadi dimuliakeun, terutama pisan ka para ashabul kiram di berbagai tempat anu kusip pribadi biasa disebutkan namanya satu persatu. Namun insyaallah mau ngirangan sahormat serta ta'lim sipri kados para asatid, para keluarga dulu sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana kenging limpahan taufik hidayah serta hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pertama-tama mangga urang nyanggakeun puja ka Allah Azza wa Jalla anu parantos maparinan berbagai macam kenikmatan ka urang sadaya. Utama pisah nikmat iman sampai Islam. Salawat dan salam pamutia selalu dilimpah curahkan ke Nabi Al-Karim Habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu parantos ngarubah urang di zaman jahiliyah menjadi zaman Islamiyah. Seperti biasa urang teh arek menuntut ilmu anu diwajibkeun ka urang sadayana nyaeta ilmu tauhid. Anu mana ilmu anu paling penting anu kena dikuasai ke seluruh manusia tanpa terkecuali adalah minimal 3 ilmu. Hiji ilmu tauhid, 2 ilmu fikih, katiluna ilmu tasawuf. Eta adalah kewajiban seluruh umat muslim, lain hanya ustaz dan kiai, tapi seluruh manusia, bahkan petani, kita minimal kudu bisa pilih ilmu tauhid, fikih, tasawuf. Tauhid fungsina pikeun mengenal Allah jeung Rasulna. Karena orang ibadah, salat beribu-ribu salat yang dilaksanakeun, tapi terkenal karena Tuhan anu kurang disembah. Pan salat eta nyembah, zakat eta ibadah, kita nyembah karena Tuhan. Urang tak apa karena Tuhan. Kasaha salai urang salat, kasaha salai urang sedekah. Maka sebenarnya kita kudu wau kana Allah jeung Rasulna melalui ilmu tauhid. Tos wau urang pan dituntut kudu ibadah ngabakti ka Allah Subhanahu wa taala anu maha suci. Ngan lamun urang ibadah tanpa ilmu deui teh dah moal ditarima, mardatun la tuqbal. Sedangkan tata cara ibadah eta diaturna ku ilmu fikih, berarti teu meunang teu kabehan kudu bisa ilmu fikih tanpa terkecuali. Sugan urang mah nu bisa ilmu fikih eta kudu ustad doang jeung kiai. Horeng mah kabehan, karena kabehan teh dituntut kudu ibadah. Ibadah henteu sesuai prosedurna moal edah. Maka kudu ibadah, kudu belajar ilmu fikih. Karena ilmu fikih lah anu mengatur tata cara ibadah anu sabenerna. Nu katilu ilmu tasawuf.
Setelah orang kenal ke Allah sebagai Tuhan orang, laju orang disembah di ibadahan. Apa orang tata carana? Endah kan? Tapi kadang-kadang hati orangnya terapi. Kadang-kadang masih kena hayang kalau ku tetangga. Kadang-kadang ngarasa ujub, asapang tahajudna. Eta bisa menghilangkan karena amal. Mentak orang supaya ulah capek teka pake, bisi orang salya ngebina ibadah, asas segudang amal ibadah orang, ternyata loba hal-hal anu yen gugur deui kana pahalana. Di antaranya penyakit-penyakit hati. Sedangkan anu bisa ngebersihkan hati tina penyakit-penyakit tersebut adalah ilmu tasawuf. Kadang-kadang orang mah ngadenge ilmu tasawuf eta alergi tiduran. Karena berasumsi tasawuf itu adalah compang-camping. Tasawuf itu adalah bajuna lain dia ketek sabelah, molok-molok tatampalan, sendalna lain sabelah. Eta mah tasawuf, eta mah tasawuf. Atau tasawuf. Jadi tasawuf mah hiji ilmu anu fungsina teh pikeun tazkiyatun nafsi, membersihkan hati. Jadi bagian internal mah bagusna. Ari fikih mah bagian eksternal, bagian luar. Salat sesuai rukun harus sah, takbirna sesuai fikih, Fatihahna sesuai tajwid, atau tos endah. Tapi kadang-kadang dalam mana rusak gara-gara naon. Urang teu bertasawuf, di antarana aya riya beulana. Mentak teu beunang henteu kudu apa ternyata ilmu tasawuf bikin berbina hati urang. Sehingga amal ibadah yang kurang laksanakan menghasilkan pahala bikin sampereun urang kit jaga di yaumil jaza. Jadi ulah salah kuari mang deui tasawuf eta lain campang-camping, lain imahna reon, lain imahna bocor. Akan tetapi manehna mah lebih mengurus ke dalam. Walaupun manehna make lepis, walaupun manehna gondrong, tapi bertasawuf bisa. Ya. Walaupun mainnya boga helikopter, konglomerat, usahana di mana-mana, tapi bertasawuf bisa. Dan paling ada hese, nah sebabnya hatena ieu riweuh ya, loba teh urusan duniawi. Tapi bisa, aya potensi bertasawuf. Karena eta mah hate di urusan lain masalah penampilan. Jadi tasawuf mah geus ngurus penampilan deui. Sajan compang-camping tapi hatena penuh dengan suudzon, hatena penuh dengan ujub, hatena penuh dengan riya, atau lain tasawuf lain naon eta masih ngacak kene. Jadi tasawuf teh nguji penampilan deui akan tetapi nguji kana hate. Seurnya penyakit-penyakit hate anu kurang kudu dibersihkeun. Cek Imam Ghazali na kitab Ihyaul dinanya Ihyaul Ulumuddin sampaikan mencapai 80 akhir 80 awal. Ngajak kudu di dalam bulan itu hari ayat ini. Ngintip apa nata mah? Silakan deh. Minimal kurang kudu mempelajari 3 ilmu. Hiji ilmu tauhid, 2 ilmu fikih, anu katiluna adalah ilmu tasawuf. Sareng dinanya kesempatan orang teh patut bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala dan sebabna urang teh keincingan dina thariqah terbaik. Dari sekian banyak thariqah terbaik itu adalah thalabul ilmi. Karena kelebihan thalabul ilmi eta teu ada ngebandingan. Ngelehkeun ibadah-ibadah lain. Di antarana Rasulullah merintah nage sampai make sigat mubalaghah. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu sangat amat dipatuhkan bagi seluruh muslim baik laki-laki maupun perempuan. Laju dengan thalabul ilmi eta malaikat seneng jasa sampai ke mebet kedua janjana. Innal malaikata la tad'u ajnihataha ridwan bi talabil ilmi. Saknyana malaikat
eta meberkeun dua jangjangna pan ge meberkeun jangjangna ridon bitolab ridon bil ilmi saking senengna saking ridona karena para penuntut ilmu hayang ge panamun bahagia teh nya sok ngagibrekeun jangjangna gebrek-gebrek hartana mah senang bahagia. Nah ketika orang thalabul ilmi eta senangna meberkeun dua jangjang sedangkan senangna malaikat mah teh cuma-cuma isina adalah istighfar, mementakeun ampunan ka urang, mentakeun keselamatan ka urang, mentakeun rezeki ka urang. Matak hayang naon bae ge jalan urikoh thalabul ilmi. Hayang kabeli tanah, hayo thalabul ilmi, kabeli ilmi. Hayang beli mobil, thalabul ilmi. Hayang boga kabogoh, thalabul ilmi. Hayang nyandung, thalabul ilmi. Ayo dinya kabeh. Laju setan ge menghadapi jalma anu berilmu pengetahuan agama mah eta sawaneun kawalahan. Jadi paling nama lebih memilih ngelawan 1000 orang anu tanpa ilmu daripada menghadapi seseorang anu berpendidikan agama. Walaupun 1000 orang tukang ibadah, torikohna misalkan torikoh anu seribuan bahkan eta dianggap sepele ku setan. Kanjeng Rasul di hadisna wala faqihun wahidun asyadu ala syaitan min alfi abidin. Sungguh make langit tidak segala. Cek urang mah sabenerna sungguh teragu deui satu orang ahli fikih. Maksudna orang yang mengerti kana agama, fakih-fakih eta paham terhadap agama. Eta asyadu ala syaitan lebih dieun kawalahan kana setan daripada menghadapi 1000 orang tukang ibadah. Zikir ngageblek bae, salat sunnah terus-terusan. Tapi ilmuwan tinggal ngagiclekkeun doang ku setan. Teu sieun, tapi sawan keneh menghadapi orang anu berpengetahuan agama. Eta bisa mengalahkan KB. Sedangkan salah satu anu nyieun urang fakih, anu nyieun urang paham kana agama adalah thalabul ilmi. Laju ibadahna jalma anu thalabul ilmi mah pahalana eta lebih baik daripada ya bandingan eta adalah 60 tahunan. Jadi 60 tahun ibadah eta eleh ku satu kali thalabul ilmi. Waktu mengageblek 60 tahun dan urang mah sakali thalabul ilmi eta langsung berebet 60 tahun ibadah. Eta berdasarkan hadis. Mantak torikoh anu patut kurang ditekuni sampai seumur hidup mah adalah thalabul ilmi ngaji. Faidah-faidah eta luar biasa. Ayeuna urang bade mempelajari salah satu ilmu anu wajib urang kudu diketahui yaitu ilmu tauhid. Saya tahu berapa? 109. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatus sadisata asyarata min sifatihi ta'ala qauluhu ta'ala aliman. Utawi sifat kang kaping 6 utawi sifat kang kaping 16 min sifatihi ta'ala saking terang-terang sifatnya Allah Ta'ala qauluhu ta'ala aliman. Iku anane Allah Ta'ala aliman iku kang weruh. 17 ya. As-sifatus sabi'ata asyaratal wajibatu lahu ta'ala qauluhu ta'ala hayyan. Utawi sifat kang kaping 17 kang wajib lahu dari Allah Ta'ala qauluhu iku anane Allah Ta'ala maha suci Allah saking rupa dan makhluk hayyan iku urip. Wahyu ta hayyan sifatun iku sifat qaimatun kang jumeneng bidzatihi ta'ala kalawan zat Allah Ta'ala ghairu maujudatin kang oranana maujud wala ma'dumatin lan oranana langka.
Wahya lan utawi hiya hayan, sifat hayan. Ghairul hayati iku selian sifat hayat. Wa fihi lan ketepi dalam kaunuhu ta'ala hayan. Jami'u ma taqaddama iku jami'u ma taqaddama utawi sakabeh barang taqaddama kang sedang mending disima. Asifatu saminata asyarata utawi sifat kang kaping 18 alwajibatu kang wajib. Lahu pada Allah Ta'ala kaunuhu ikut anane Allah Ta'ala sami'an iku dat kang ngarum. Wahyal tawiya sifat kaunuhu Ta'ala sami'an sifatun iku sabdi sifat qaimatun kang jumeneng bidzatihi ta'ala kalawan zat Allah Ta'ala ghairu maujudatin kang ora ana maujud kang ora ana wala ma'dumatin nama wa ghairu ma'dumatin ya mang diganti kula kata pertama wa ghairu ma'dumatin dina kalebah qadiron wala ma'dumatin lan ora ana kang den langkaaken wahya lan utawi hiya sifat kaunuhu ta'ala sami'an ghairu sam'i iku selian sifat sama wa fihi lan ketepihi dalam wa fihi dan ikut tepihi dalam kaunuhu ta'ala ya wa fihi lan ikut tepihi dalam tadi wa fihi lan ketepihi dalam sami'an jami'ul ladzi taqaddama utawi sakabeh kang wis tarima dingin ya ladzi wa fihi lan ketepihi dalam kaunuhu ta'ala sami'an jami'ul ladzi utawi sakabeh kang taqaddama wis tarima dingin ya ladzi asifatu tasi'ata asyarata uti sifat kang kaping 19 alwajibatu kang wajib lahu kode Allah Ta'ala kaunuhu iku anane Allah basiron iku kang ningali wahyan tawiya sifat kaunuhu basiron sifatun iku sifat qaimatun kang jumeneng bidzatihi ta'ala kalawan Allah Ta'ala ghairu maujudatin kang ora ana maujud wala ma'dumatin lan ora kang den langkaaken wahyan tawiya kaunuhu basiron ghairul basari iku sebian sifat basar wa fihi ketepihi ing dalam kaunuhu basiran jami'u ma taqaddama utai sakabeh barang kang wis dari dingin ya ma asifatul isruna wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu sabi'ata asyaratal wajibatu lahu ta'ala qawluhu ta'ala hayat. Orang masih kena mempelajari sifat an wajib di Allah Subhanahu wa taala ada jumlahna aya 20. Wajibna wajib akli hatina, teka hati ku pikir, teka frontal ku akal, teu logis, teu rasional, lamun ieu sifat 20 teh ya teu aya di Allah. Teu aya di zat anu dianggap Tuhan, mesti aya. Teka hati lamun teu aya. Pan bisa teka hati, bisa kerung otak orang lamun ieu 20 teu aya di Allah karena berdasarkan dalil. Ya, dalil anu otentik sehingga lamun teu aya teka hati ku otak urang, teu logis. Nah, ieu salah satuna kuari meningkat karena nomor ke-17. Ari sifat pada nomor ke-17 al-wajibatu anu wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Artinya sifat nomor ke-17 teka hati lamun teu aya di Allah, mesti aya. Harus pokokna mah kudu aya. Naon? Qauluhu ta'ala hayat. Keadaan Allah eta anu hirup. Keadaan Allah anu hirup. Qauluhu ta'ala hayat. Jadi Allah eta pasti keadaan teh anu hirup. Naon kitu sifat qauluhu ta'ala hayat. Keadaan Allah anu hirup. Wahya ari sifat keadaan Allah anu hirup teh adalah sifatun hiji sifat, lain zat sifat. Karena ia nempel, qaimatun eunteup nempel bidzatihi dina zat Allah taala. Kalau eta zat katempel ku sifat, salah satu sifat anu mesti aya di Allah, teka hati lamun teu aya adalah keadaan anu hirup. Allah mah keadaan teu maot anu hirup. Ghairu mawjudatin ieu sifat teh ghairu mawjudatin
Seandainya dibukakan hijab ge moal sampai mencapai kana derajat maujud, moal sampai ngajanggelek bungkeulekan keadaan anu hirup teh moal katingali. Beda jeung hayang. Beda jeung eta teh hayah hirup. Hirup mah ya Allah eta kan hirup. Henteu maot. Tah lamun dibukakeun hijab mah bisa urang ningali kana hirupna Allah. Lain kana zat sifat hirup lagi katingali ku urang. Tapi lamun keadaan doang mah keadaan anu hirup. Eta mah goir maujudat kita sampai mencapai kana derajat maujud. Tapi wala ma'dumatin deui, sampaikeun turun kana derajat ma'dumah teh. Disebut aya jata katempo, disebut teu aya sama sekali mah teh deui ja aya. Jadi abstrak. Keadaan doang ieu, situasina anu hirup, lain hirupna tapi situasina anu hirup. Wahia ghairul hayati. Ta eta sifat keadaan Allah anu hirup, ghairul hayati eta lain deui jeung sifat hayah. Tadi teh sifat hayah mah andai kata dibuka hijab atuh katingali ku urang. Sifat hirupna Allah Subhanahu wa taala. Tapi keadaan anu hirup mah lain deui jeung hayah. Disebut aya eta mah teu katempo, disebut teu aya sama sekali mah ja aya. Wa fihi jami'u ma taqaddama tadina sifat keadaan Allah anu hirup eta seluruh keterangan itu sekalewat ya. Mana keterangan itu sekalewat? Di antarana keadaan Allah anu hirup eta lamun cek menurut kaum Mu'tazilah eta aya secara otomatis. Ketika Allah hayah, ketika Allah hirup eta otomatis tercipta dengan sendirinya, berarti keadaan Allah hirup. Keadaan. Jadi keadaan mah eta otomatis aya serangan lain menangin Allah Subhanahu wa taala. Eta cek Mu'tazilah. Ari cek kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah mah tetap keadaan Allah anu hirup nage eta menang nyiptakeun Allah. Cuman talazum akli hartina lit gunulit gitu. Duang gula jeung amisna. Talazum eta setiap gula talazum pasti aya amis di dinya. Mentak bising urang hayang ngopi amis, ulah halim ka warung kadek itu nyiaran amis. Mang meuli amis, hese nyiar amis mah. Geus bae meuli gula, pasti talazum di dinya aya amis. Geus otomatis, geus talazum geus. Ngintil. Setiap aya gula aya amis. Nah, eta kitu emang kabeh sepakat antara Ahlussunnah jeung kaum Mu'tazilah bahwa setiap tiap hiji zat nek qadim nek hadis nek Allah nek makhluk lamun eta zat hirup pasti keadaan hirup. Cuman bedana antara Ahlussunnah dengan ahli kaum Mu'tazilah. Jadi keadaan hirup eta cek Mu'tazilah mah aya serangan lain diciptakeun ku Allah. Tapi cek Ahlussunnah wal Jamaah tetap eta ciptaan Allah Subhanahu wa taala cuma talazum doang. Artinya mata wujidal hayah, mata wujudatil hayah, wujida kaunuhu ta'ala hayyan gitu. Sebagai mata wujidatil hayatu wujida hayyun. Ya, bila mana dina hiji zat aya hidup berarti didinya keadaana ya berarti didinya aya keadaan hidup. Lah lamun urang mah misalkan ketika dina cai aya panas berarti didinya keadaana ya berarti didinya teh aya keadaan anu panas. Beda kan panas jeung keadaana. Ari panas mah panasna ieu mah keadaan situasina anu panas beda. Setiap hiji benda jangkung berarti keadaana jangkung. Setiap hiji benda katempelan ku sifat bersih berarti keadaana bersih. Kitu beta mah. Ngan cek Mu'tazilah mah keadaan anu bersih eta lain menang apa eta mah. Sendiri gara-gara aya bersih. Tapi lamun cek Ahlussunnah wal Jamaah mah kurang dianut eta keadaan anu bersih ge tetap menangin Allah Subhanahu wa taala ku faedah talazum. Eta ngaranna jami umat taqaddama teh sampaikeun ka dinya. Jadi Allah eta kasifatan sifat hayah, hirup. Teka harti lamun aya hidat tembak Tuhan, paeh. Model patung disembahan. Teka harti, nah sebabna ngaran Tuhan mah pencipta. Pencipta mah kudu hirup, moal bisa nyiptakeun naon teh hirup. Mantak salah total lamun aya hiji kelompok mempertuhankan benda mati. Teka harti. Tinggalkan. Jadi mesti hayah.
Ini sifat wajib, hatuna wajib akli, teka hati, lamun teu aya. Lanjut deh, kasifatan ku sifat kaunuhu hayan, jadi keadaanaan dulu. As-sifatu saminata asyarata wajibatu lahu ta'ala kaunuhu ta'ala sami'an. Ada sifat anu nomor ke-18 anu wajib bagi Allah Subhanahu wa taala, hatina ieu sarua teh hati lamun teu aya dina zat dengap Tuhan. Mesti aya naon? Kaunuhu ta'ala sami'an. Keadaan Allah eta anu ngadangu. Karena tipayuntos ke urang bahwa Allah eta kasifatan ku sifat sama, hatina mendengar. Kuari kasifatan ku sifat sami'an, hatina keadaan anu mendengar. Beda lah antara mendengar jeung keadaan anu mendengar. Dan saking talazumna kurang dianggap sarua bae. Di setiap gula pasti amis. Akhirnya gula adalah amis, cek orang amis adalah gula, karena lain deui. Gula maya gula, amis maya amis. Saking talazumna, saking ngintil-ngintil bae, dua mubtada jeung khobar. Biasana galibna setiap mubtada pasti khobar. Letak hal kalimah wahidah laksana seperti satu kalimah antara mubtada jeung khobar, karena beda deui. Atau mubtada khobar-khobar. Ku kaprahna aya bae kitu intil-intilan. Wahya sifatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Ta sifat keadaan Allah anu mendengar adalah hiji sifat anu teuntep dina zat Allah Subhanahu wa taala. Gue mawujudatin sami ieu ge teu mawujud, hartina moal sampekeun ngajanggelek bungkeulekan walaupun dibuka hijab. Karena ieu mah hanya keadaan doang, situasina doang. Moal sampai ngebentuk. Wala ma'dumatin jeung disebut teu aya sama sekali mah henteu. Jadi di antara aya jeung teu aya. Wahya wairus sami. Ta eta sifat keadaan Allah anu mendengar, eta lain deui sifat sama. Sifat sama mah pendengarna, anu mah keadaan anu mendengar. Wa fihi jami'u dalani taqaddama. Nah, dina sifat keadaan Allah anu mendengar ge sami. Terdapat seluruh perkara anu geus kalangkung teh, yakni dimulai masalah talazum aklina sampai ke terkait perbedaan antara ahli sunnah jeung kaum mu'tazilah tentang terciptana kaum mustami'an. Cek ahli sunnah mah eta buatan Allah dengan talazum doang. Ari cek mu'tazilah mah eta otomatis setiap hiji benda rek Allah teh rek makhluk lamun manehna ngabogaan sifat sama otomatis dengan sendiri namanya sami'an, keadaan anu ngadeng cek Mu'tazilah eta mah. As-sifatu tasi'ata asyrata wajibatu lahu ta'ala kaunuhu basiran. Ada sifat anu nomor ke-19 anu wajib bagi Allah Subhanahu wa taala adalah keadaan anu ningali. Anu teu kalewat dina sifat ma'ani eta adalah basor, artina ningali. Ieu mah kaunuhu basiran beda. Keadaan anu ningali. Ieu mah sifat maknawiyah. Naon kitu sifat keadaan Allah anu ningali? Wahia sifatun qaimatun bidzatihi ta'ala. Ta ieu sifat keadaan Allah anu ningali teh mangrupakeun hiji sifat anu teuntep dina zat Allah Subhanahu wa taala. Teu kahati lamun teu ayaan karena ieu wajib tadi. Ghairu mawjudatin, ieu ge sami teu sampekeun meningkatkan tingkat wujud. Wala maklumatin disebut teu aya sama sekali mah henteu teh. Di antara aya jeung teu aya. Wa hiya basar. Ta ieu sifat keadaan Allah anu ningali teh ghairu basar eta beda deui, lain deui jeung sifat basar antos kalangkung teh. Sifat basar mah sifat ningalina, ieu mah keadaana, halna, situasina anu ningali. Di dieu wa fihi jami'u ma taqaddama. Dina sifat kaunuhu ta'ala basiran jami'u ma taqaddama terdapat seluruh perkara anu tos kalangkung teh. Tadi teh masalah talazum aklina. Jadi setiap tiap hiji zat kasifatan-kasifat basor eta geus talazum. Ya, pasti di dinya aya keadaan anu ningali. Sami pendapatna jeung kaum Mu'tazilah, cuman garis perbedaan eta cek Mu'tazilah mah kaunuhu ta'ala basirun mah eta mah aya dengan sendirina gara-gara aya sifat basor, tapi cek Ahlussunnah wal Jamaah mah eta mah tetep meunang
nyiptakeun Allah Subhanahu wa taala. Ari basar mah sifat ma'ani, ari qauluhu ta'ala basirun mah eta sifat ma'nawiyah. Ari ma'ani mah kata dibuka hijab eta bisa katingali. Tapi lamun sifat ma'nawiyah mah moal sampaikeun katingali cuman aya gitu. Asifatul isruna wallahu a'lam bissawab.